Para mitra kaum dangu, minujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Hayeuna nincak bagian ka-12. Mangga urang teraskeun sami-sami bandungan kumaha lalakonna para mitra sadaya Nyi Sarmi atana Bibi Sarmi. Indung Narojali dina ngoning anjeuna berjuang mempertahankeun hirupna para mitra. Berjuang hartos nama neangan pangupa jiwa pikeun kalangsungan hirup manehna jeung nu jadi anakna katut mitohana. Hay kumargi anjeuna pengas rancatanana alatan nu jadi salakina unggah balewatangan. Mangga para wargi urang sami-sami bandungan wae etang-etang hiburan pangbeberahmana wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dang, cag urang tuna heula kaayaan Bibi Sarmi jeung anakna. Nu aya di lemur Cileutik ayeuna urang kocapkeun deui di Bandung nyatana di imah Suganda. Nu geus ditinggalkeun ku Bibi Sarmi. Poe Minggu karasa ti iseun tapi mata kaweur jeung jengkel. Lantaran bubar ti beda pisan jeung biasana, kasalaki teh buat baeud kawas nu boga kakeuheul nu kacida. Suganda ge teu ngeunaheun nempo pamajikanana kitu. Antukna jadi silih baeudan. Rumah tangga burak barik. Kukitu teh mah antukna jadi silih baeudan teh para mitra harita teh pasosore. Barudak kumpul di tepas hareup ngariung tiluan di asuh ku Suganda. Buwati jiga nu ngasagala ngantep mung campur jeung anakna malah pagawean oge diantep sina balatak teu pugu. Apa? Hayu Bibi Sarmi angkat ka mana, Pak? Geuningan teu aya. Cek Nyi Eni bangun panasaran. Manehna heran lantaran teu nempo Bibi Sarmi. Ari sabab basa Sarmi init manehna sare keneh pedah poe Minggu. Kalembur heula Bibi mah. Nempo kulawargana cenah, keun bae lah da moal lila. Pageto ge datang deui ka dieu. Jawab Suganda bangun anu kurang beran. Ka anakna ge kurang merhatikeun. Ari ibu kunaon apa?
Anak nganu panengah nanya pari melong. Tekuna naon ibu manuju saum panginten. Kerkitu torojol ibu wati nyamperken tapi temilu ngariu. Urna bedega deket lawang ke tengah imah panon muraleng ka anak nganu tilu. Red kasih cikal pok nyarita. Eni, mana tegis gede kudu ayah kahayang, kudu mikir. Jigira masak ke dapur kaditu ulangan lakin wa inung marina oge. Pok na jiganu ambak kapenggung. Gila kasalakina tapi ngabarerang ka anak. Puguh eni ngarenya gret ka bapana. Netup lila kawas anu hayang dipang jawab ke. Bener nih, wayahna kagiliran masak di dapur nyelangan bisar mihila. Nuker balik jungger ka dapur. Eni katara bangun usungkan tepati segut dititah kitu teh. Sabab nyunitah nabari jeng amak tapi tewani baha kana parentah kolot-kolotna. Mana komo dan ili kabapana nuka cidanya ahinana kamanehanana. Eni ngalewas ka dapur rek masak. Keski tumbuh wati diuk dina korsi urut anakna. Lia jeng yati pati ngalewas nuturkin lancekna ka dapur. Iga nusien kabarerangan ku indungna. Nu memang galak jeng barangasan mun ngambek sok murang maring sedengken sugana tetep cicing didinya api-api tenempo ka pemajikanana. Apa nak? Kunaon ngahulang wae mikiranna si Sarmi? Ya, ai kunaon ari ibu na teu pupugu itu. Sok terapugu ari ngajak nyarita teh bapa mah cicing wae teh lain mikiran naon-naon. Tawa picaritaeun aku kudu ngocok belak wae kitu jiga nu gelo. Mana sina tukang dongeng tuluy ngomong. Mun kitu bapa teh ditanggap na dongeng tuluy-tuluyan. Ya mah eueuh teh omongna mana rondak diomongkeun atuh barina oge. Sugana muncerang. Sabab omongan pamajikan ngan ukur ngahudangkeun hawa nafsu. Buar titeh aya jalan keur ngabudalkeun amarahna. Nu kita tadi geus ngagugulung dina pikiranana hayang dibudalkeun ka salakina. Tuh da ayeuna mah beda pisan, beda, beda pisan. Meni jauh pisan malah melu jauhna oge antara tanah jeung langit. Ngomong jeung pamajikan teh jiga jeung musuh we teu cara kabisarmi meni sopan jeung geugeut. Dasar lalaki teu uyahan. Ubah kasebehan, ubah kabentetan, kau mau muntuk kangennya sakitu hari berjirungnya meniwani pisan. Salah, lalaki model naon, kitu patut beri oge. Astagfirullahaladzim. Naon itu dari ibu na, kamana wae nyarita teh. Liar kumaha ibu na teh. Kos nung ngimpi wela lampahan teh, sugana tamah nafsu. Nempo pamajikan teh izin pisan sabab goreng bewir. Kuring mata liar teh ngimpi, sadar eling. Sabalikna apana na teu lieur ieu teh? Buati kalah kamaliknanya. Namahan kakeuheul ka salakina. Yeuh ibuna, yeuh. Ulah namah-namah pikakeuheul cik atuh nyarita teh nu sanyana. Naon nu dimaksud ku ibuna teh? Sok naon atuh? Naon sababna mamawa ka Bisarmi? Napa nasaran keneh kana urusan kamari? Pedah mere gaji teu bada miheula. Cukup ku kitu kasalahan apa teh aya keneh loba malah mah. Naon sok atuh bejakeun sakalian ngarah tereh rengse. Mula silih baeudannya jiga nu ngewa. Si goreng balukarna ka barudak. Di imah tapi ucing balem pan ngewa katempona. Sugana leuleuy bari nyarita. Panon melong ka buwati. Apa nama jiga nu nyaha teh ka babu watang ka pamajikannya. Segala rupa mah jiga dipupujuhkeun malah mah sakabeh usul ditarima kitu we. Bukti nasi Sarmi menang balik nepi ka poe Salasa. Nah teu dipikir kumaha riweuhna kaayaan di imah urang. Saha nu rek ngajalankeun kawajiban di imah lamun si Sarmi ilah teuing balikna? Oh eta nu dipikiran ku ibuna teh. Waduh ulah matak jadi pasea ringan sakitu we mah atuh. Sabab bisa dibadamikeun kalayan aman. Apan geus jadi putusan ayeuna mah moal bisa dibalikan deui. Keun bae kagok ngan engke kahareupna tangtu urang mikiran deui. Urang pikiran sing lantip ngarah si Sarmi teu lila teuing balikna. Tah sakitu sugana usaha satekah pola sangkan teu ngalajur nafsu numar amarah. Ngajaga sangkan rumah tangga teu harengking. Teu naon tapi kuring amanat ieu apana ieu nya. Awas lamun si Sarmi ulah diogok pokona mah sabab manehna teh babu lain awewe nu pantas diunggung-unggung. Apa nak kudu bisa ngabedakeun mana pamajikan mana babu atuh? Oh, itu. Gusti ampun. Timuruan ibu teh kumaha ieu teh? Sugana ngarti ayeuna mah yen pamajikanana ngarasa timuru.
Sirik dumeh salakinanya ah kabi sarmi, sifat buwati memang kitu babari robah pamadegan. Lain timuruan, tapi kababu mah kudu aya watesna atuh, ulah disaruakeun jeung ka pamajikan. Nah saha nu nyaruakeun jeung pamajikan? Dati rumah asa bapak mah. Geus ah. Di mana ya bangsat ngaku? Buarti ngajengkat ini. Ubu sugana colohok bengong bari ngurutan dada. Olohok ngemang kadu para mitra, molohok mata si metin ngerasa sengah nyang harapan pamajikanana. Nu anger bay adat tiga bareto. Cek paribasana cenah. Eta mah adat kakurungku iga. Sugana tenyarita deui sabab aya asa teu aya hartina. Tapi kapoe salasa kaayaan rumah tangga sugana teu daek tentrem. Lantaran buwarti kalah sabuki parna buwati teboga rasa yen dirina disapirakeun. Da sugana para mitra dianggapnya ah keneh kabisarmi batan kamanehanana. Hal ieu kacida matak jadi gangguan pikeun sugana. Lantaran nu tadina disangka rek genah tumanina teh buktina bet jadi harenggeng. Poe salasa geus kaliwat harita wabuwati keur diuk ditepas. Bari mencerong ka jalan megat bisarmi tapi tetela nepi ka wanci sareupna teu aya wae. Puguh keuheulna beuki namahan burang mari ngamek ka sarerea barudak aya nu wani ngadeukeutan. Dasar jelema teu kaop pipikanya nya teu kaop pipika asih. Sok terus nyaluntang unggah adat pika sabeleun teh tah. Pindah cai pindah pileumpangan. Janggi poe salah sarek datang buktina teu jebul-jebul. Mun nyaho kieu mah moal ditarima si sarmi teh. Bebeulieun jiga nu ogoan. Eta apana nu kitu teh mah? Kababu teh nyaah teuing heuk we tu nyaluntang. Buati jegeleneng tuluy asup ka tengah imah. Barang blus ka sampak sugana keur ngabaheuhay dina korsi. Bari melenyun udud bangun nikmat ti tadi ge ngabandungan. Kabuati teh nu kukulutus taya reureuhna. Ibuna ulah jiga budak leutik atuh. Lalampah teh cik atuh di dieu urang ulah. Urang benerkeun masalah si Sarmi teh. Nah, abet dijieun pikiran teuing barina oge. Sugana cengkat lalaunan. Tuluy miceun sakaroko kana asma. Atuh meni kekerot buwarti teh katayep ngadeukeutan ka salakina, gek diu. Kumaha mereskeunana? Buwarti baeud panipageu. Babari. Asal ibuna sanggup nanggung akibatna pikeun ngarengsekeun si Sarmi, babari. Carana si Sarmi langsung eureunkeun sabab daya gunana digawekeun oge. Aringan ukur matak namahan susah mah. Ngan pagawean di imah kudu ditangkes deui ku ibuna ciga nunggeus-nunggeus. Buati ngahuleng bingung ari dikitukeun mah. Lantaran bareto oge geus karasa kacida riweuhna ngurus rumah tangga teh. Lantaran loba kagiatan di luar nu teu bisa ditinggalkeun. Naha kalah ka ngahuleng? Sanggup atawa henteu? Teu kudu ngomong wae ari teu panuju mah sabab boro-boro pagawe atuh boro-boro babu. Najan pamajikan ge ari geus teu suka mah serahkeun we naha. Sugana beuki tegas, ngeungeulna, buati ngarenyag terus neuteup ka salakina. Apana? Naon anu dimaksud ku apa teh? Nya, masalah si Sarmi. Manehna pan pagawe urang, atawa bisa disebut babu atawa pembantu rumah tangga. Mun sakira geus teu suka atawa geus teu kapake naon hese namun dieureunkeun. Ngarah teu matak jadi omong we, teu matak jadi papaseaan. Sampai boro-boro sipating pagawe najan pamajikan ge geus teu suka mah serahkeun we. Komo imah pagawe? Babari nyerahkeun anak tak itu, teku doba omong barina oge. Pana berat atuh ari kitu mah sabagi uteu teu sanggup pikeun nanggung pagawean di dapur jeung ngurus budak teh. Atuh moal kapigawe tugas-tugas di organisasi, mangkana ibu teh pangurusna. Buat. Kalungguhan di organisasi, teu inget kana tugas pokona. Thank you.
Sugana ngadenge katerangan ti pamajikanana. Yen pamajikanana mentingkeun organisasi atuh tuluy manehna ge nyarita. Taya gunana ngagugulung tugas organisasi oge ari ningalkeun kawajiban di rumah tangga mah. Pek we pilih ku ibuna rek mentingkeun organisasi atawa rek mentingkeun anak. Sugana mencerong. Ayeuna mah geus teu asa-asa deui nyaritana lantaran geus jengkel ku lalampahan pamajikanana nu salilana nganti muruan bae. Ulah kitu tu apa nada ibu ge sadar keneh inget kana kawajiban. Ingat kana kawajiban pokok mah moal tapi kaningalkeun anu jeung kana jadi anak mah. Ini mah kieu we apana? Kumaha cing pek caritakeun ka bapak? Si Sarmi eureunkeun pikeun gantinan yang deui. Bapak ko atuh ku sorangan. Si Sarmi eureunkeun tapi pikeun gantina kudu bisa neangan sorangan. Sebab apa teh geus bosen opat kali neangan pembantu tapi teh anu kapake. Kabeh matak ribut, matak pasea. Taku lantaran kitu bapak geus tepi ka dieu we. Moal sakali-kali deui neangan pembantu. Sebab tara kapake wae atuh da. Buat tina hulang. Manehna bingung ari dikitukeun mah sabab karasa neangan pagawe teh teu gampang. Bare tu kungsi ngalaman sakali meunang pagawe nu katempona bageur jeung satia. Tapi dina hiji mangsa basa ditinggalkeun sorangan di imah manehna kabur bari ngaringkin perhiasan nu meunang ngabongkar tina lomari. Ti harita buati kapok tara kumawani milih pagawe sacara samarangan nya masrahkeun ka salakina pikeun neangan eta pagawe. Nah, kalah kangah uleng. Satu jua tau hente. Sok putuskin ayena sakalian ngarah tu matak jadi pasea. Era aku baru dak jeng matak goreng Balukarna mun terus-terusan kieu mah. Suganda nanya deui sabab hatena geus jengkel hayang geura meunang putusan. Apana ulah waka aya nepi ka dinya mah ayeuna mah kieu we atunya. Si Sarmi tetep sina digawe di urang ngan bapa kudu bisa ngawatesan diri. Sangkan teu ngogo teuing ka manehna. Pokona mah wising keun nya luntang apalah. Jeung dia ulah dianteur teuing ka hayangna. Bisi kawas ayeuna apan ayeuna ge kabuktianana kieu ye janji poe Salasa datang. Wayah kieu can mol-mol. Ieu hiji bukti ieu teh. Yen si Sarmi teh geus mimiti ngalunyak. Teu ngahargaan kadunungan, nanggap enteng kana janji jeung ucapan. Geus bisa. Para mitra sadaya buar buati jiga nu bener-bener sadar tapi keukeuh ngagogoreng jeung nyalahkeun Bisarmi. Ku teu datang na harita teh dijieun alat pikeun ngalalepkeun sangkan salakina ceceum ka Bisarmi. Tapi sugana lain budak leutik manehna teu narima kitu bae kana kahayang pamajikanana. Ya ibuna, lamun butuh keneh ku tanaga batur. Ulah loba aturan anu teu puguh atuh jeung diulah langsung dibankeun vonis yen manehna teh salah. Sabab cantang tu eta teh. Cantang tu kitu kieuna buat teuing teu datang ayeuna teh aya halangan, aya kaperluan sejen nu teu bisa dituna-tuna. Atawa naon nu sipatna ngadadak bari jeung penting. Sabab hirup kumuhna manusia teh loba raehanana, teu bisa sakahayang. Ina urang miharep kitu buktina sok ieu ari sabab manusia ngan sakadar boga kahayang jeung rencana sedengkeun nu ngalaksanakeun mah anging Allah. Tah kulantaran kitu teu datang Nabi Sarmi poe ieu teh ulah dijadikeun hiji alesan pikeun nyalahkeun manehanana sagemlengna. Memang geus nyalahan tina janji eta teh goreng kasebutna, tapi ulah wakanuduh sacara naon teh keras. Kudu kanyahuan heula alesanana. Mun alesanana kaharti ku akal, urang kudu narima kana pembelaan dirina. Mun teu kaharti memang bisa dianggap hiji kasalahan. Tah kitu kahayang bapa mah. Jadi urang teh kudu titih rintih. Hartina mah ulah gerdas gedebug lah kitu tah. Bahaya kaharitna. Buat ti jebi. Hatena ngagremet deui lantaran salakina meni keukeuh ngabela jeung mangunangkeun Bisarmi. Sedengkeun manehna sorangan asa diperangan, asa dilawan bae pamadeganana. Buati keuheuleun pisan tapi teu bisa naon-naon sabab salakina dianggap. Ngatu ari kitu mek lah, kumaha apana we? Pokona mah asa rumah tangga tetep lancar, pagawean bisa dijalankeun ku si Sarmi. Nah, namun si Sarmi nyeun kasalahan anu matak ngarugikeun, apana kudu tanggung jawab? Cek buati jiga nu nyungkun.
Hatena mah tetap terido mun si Sarmi digawe keneh di manehanana. Ulah make syarat jeung tuntungan tadi atuh tuntutan tadi oge. Sabab urang teh geus jelas-jelas ngabutuhkeun ku tanaga batur. Kudu bruk brak we ulah make ML-ML nu matak Bang Balu jadi Bang Balu. Mun suka keneh pake, mun teu suka eureunkeun. Sabab cuma dipage ari matik jadi Bang Balu kana hate mah. Kaberat-berat mikiranna nu kitu patut barina oge. Lah beda geus kaedanan mah. Dikitu dikieu ge keukeuh we mihak ka ditu meni pageuh mangunangkeun si Sarmi teh nya. Kajian lah mohon pipiluan kami mah kawinna sakalian atuh ka ditu teh kudu di kikituan. Heab hate Suganda meni asa kareram ku sini. Dinawahin ku jengkel ngadengi omongan pamajikan kitu sabab di rumah saboga pikiran anu sakitu gorengna. Nya ah ka Bi Sarmi teh lain make da dasar bogoh tapi nya ah bener-bener nya ah salah ku hiji dulungan ka pagawena. Pangnanya ah telantaran Bi Sarmi henteu aya codeka. Pagawean kapake jeung pujieun wajar mun hiji dunungan muji jeung mikanya ah kapagawe anu hade. Tapi kumaha para wargi sikep Nabuwati. Bubati beda pisan pamadegan sikep salakina teh kituna disangka nu lain-lain. Kalah ka matak miri hate jadi goreng sangka. Ibuna dengekeun nya, Suganda kekerot bakat ku amak. Tadi geus keur ngadengekeun rek ngomong naon deui atuh apana teh? Yeuh. Apa teh lain budak leutik, moal milampah anu sakitu ngacona. Ulah gagabah nyarita teh kudu make jeung unggang-unggang. Nah dikira apa teh anjing jarian nusok leletak di mana meni sing mikir atuh da apa ge boga harga diri jeung boga panggeran. Yeuh, boga pageran, panggeran. Boga cecekelan hirup. Kuasa ngeunahna dina ngalampahkeun naon-naon. Kami mah nya ah ka Si Sarmi teh lain hartina bogoh, lain hartina kaedanan. Wajar we hiji dunungan lamun mikanya ka pagawean anu hade nu taya cawadeunana. Tangtu salilan ge bener da taya cawadeun. Sabab ari jelema nu dipikaresep mana jan aya kasalahan ge moal katempo. Nu katempo teh hadina wungkul nyengcelak buar ti teu eleh omong.
Lamun pamadegan ibu nak itu, nah kumaha cek panempo ibu nak. Si Sarmi teh jelema hade atau jelema goreng? Kumaha hasil pagawean anak? Memang ari nguji kana pagawean mah hade, daya kacawadna, tapi kalakuan jeung sikep cantang tu. Buktina ayeuna geus jalir tina janji. Pan ieu teh lengkah mungaran tina kasalahan anu bisa katempo ku urang. Jawab Buati tetep malih deui ka tukang. Kuti datangna Sarmi teh dijieun sisina kelan keur nyalahkeunana. Teu merenah atuh. Teu merenah teu adil jeung gagabah. Lamun milih kalakuan hiji jalma tina salawu pawungkul, henteu meunteun jalma teh kudu ditempo tina sagala widang. Sabab tara aya jelema nu bener salilana, da jelema mah atuh lain malaikat jeung lain setan. Bener wae moal, salah wae nya kitu keneh moal. Hiji-hijina pakarang pikeun ngarapihkeun eta dua masalah, nyatana kudu silih hampura jeung kawijaksanaan. Nah, dikira diri urang tara salah? Nah, dikira diri urang moal ngalaman salah? Ulah kitu ibuna, meunteun hiji jalma teh nu dibarengan ku hate ceceum. Memang moal bener, moal adil. Sabab nu katemponan salahna wungkul. Ari meunteun bari jeung ngewa mah. Nya, mun meunteunna dibarengan ku hate bogo nu alusna wungkul nu katempo teh dan nu gorengna mah dianggap eueuh kasilep. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Nah, kadinya deui atuh ngomong teh. Nangan samet dinya pikiran ibu teh teu kapikir jalan sejen, pikeun ngarengsekeun masalah ieu. Sugana bener-bener ambek. Ayeuna mah teu bisa ditahan deui amarahna, beungeut katara geuneuk kuntu kekerot. Panon molotot ka Buati nu sarua ngagidir nafsu. Geus lah, teu kudu diteruskeun bari noge masalah ieu mah. Moal rengse sabab apana keukeuh ngabela si Sarmi. Buati ngajengkat ini. Ka kamarna blug ngabeubeutkeun maneh kana kasur. Babaniam babadamian buntu ngabuntut bangkong taya pisan hasilna estuni ngabuntut bangkong teh matak jengkel para wargi. Sugana ngahuleng sorangan. Diuk dina korsi asa teu napak. Hate panas jeung keuheula kana jadi pamajikan. Nu sipatna teu robah-robah ti bareto. Sugana ngarasa bingung sabab teu tega ari kudu nyalahkeun Sarmi mah. Nu teu salah. Sabab bener teu bisa dicampurkeun jeung salah. Tapi oge teu bisa dipisahkeun salila babarengan, bareng tapi teu campur. Ieu para mitra lenyepan. Bener para mitra sadaya. Teu bisa dicampurkeun jeung salah. Tapi teu bisa disampisahkeun salilana babarengan cenah. Tapi bener jeung salah tara campur gitu para mitra. Kacida teuing boga pamajikan teh. Adat pangadatan teu leungit-leungit. Nah kudu kumaha ngomongan meanana. Kudu kunaon ngabaranan, da moal aya tungtungna atuh ari kieu we salilana mah. Jeung deui aing teu tega mun kudu nyalahkeun anu bener mah sarta teu werat mun kudu ngabela anu salah mah. Najan deungeun-deungeun ari bener mah wajib dibela. Najan pamajikan ari salah mah taya rugi namun diperangan pamadeganana. Tapi balukarna jadi kieu yeuh kudu kumaha ngarengsekeunana nya. Da eta ngadak-ngadak si Sarmi ge teu datang atuhna aya naon atuhnya make jeung teu datang dina waktuna ieu teh. Nah, nyar-nyar pi omongan wungkul hirup teh. Sugana ukur bisa ngurutan dada, meper amarah bari ngarahu. Sangkan teu kateterusan tapi dina hatena mah keukeuh bae nyangkaruki jika keuheula kanu jadi pamajikan. Sabab kajadian kitu teh lain sakali dua kali. Tapi geus sababaraha kali pembantu rumah tangga teh para mitra nu geus ngalaman digawe dirinya rupa-rupa sipatanana. Rupa-rupa kahayangna jeung rupa-rupa sikepna. Ayeuna aya Sarmi ku Sugana kapake pisan sabab anak-anakna jiga nu apet jeung naruru. Da pugubi Sarmi memang nyaah kabarudak bari pinuh ku tanggung jawab. Da ieu nu ngajadikeun Sugana beurat ka Sarmi nyaah ka anak nu ku indungna pituin kurang kaurus. Kaayaan teh para mitra beuki peuting di luar kacida jempling. Langit-langit ngadadak reueuk taya bentang nu tembong jiga rek ancuan asa curcureun hujan. Kawas nu milu sedih jeung bingung ka Sugana nu keur dilingkung ku kabingung. Diudag-udagku ka susah balas mikiran Buati anu sikepna matak jengkel. Tungtungna Sugana asup ka kamarna goledag ngagoler dina kasur.
Dimaksud mah rek sare sangkan hatena teu panas teuing. Tapi dipake ngagoler teh kalah kabeuki parna. Rupa-rupa pikiran jeung sawangan ngaganggu kana uteukna. Atuh akhirna mah ngorejat deui hudang gek diuk bari melong kana lalangit kamar ngan teur lamunan. Kocapkeun indungna. Ampunten kocapkeun isukna sugana geus hudang sarta tuluy pak-pik-pak digawe sorangan. Lantaran Buwati jadi punung. Sagala embung nyabah kawas nu ngahajaneangan gara-gara pipaseal. Tapi sugana teh saruana pamajikan anu kitu petateh diantep sakalian. Sadengkeun masak di dapur kapaksa anakna nu digawe ti subuh keneh memeh sakola teh geus digawe heula. Pukul 7 sugana init ka kantorna, Eni ka sakola, initna bareng jeung adina nu sakolana di SD keneh. Di imah kariduaan nyatana Buwati jeung anakna nu panggeutikna alias si bungsu. Sabada salakina miang kapagawean Buwati kakarabijil. Gek diuk dina korsi nu aya ditepas ngempokeun anakna nu keur ulin dina teras. Ngeyong-ngeyong boneka kawas nu ngabeberah maneh da eueuh nu mawa ulin. Aya indung ge asa eueuh jelema sabab leuwih nyaah keneh Bisarmi tibatan indung tegesna. Yati ka dieu geulis. Ibuna nyalukan anakna bari ngagupayan kawas nu ngarasa keueun. Asa eueuh batur paku kumaha tapi aneh. Yati teu nyampeurkeun ka indungna ukur ngareret ku juru panon. Budak teh ngarti indung bapana keur perang, teu wani ngaganggu, malah mahatena ngarep-ngarep Sarmi sok gancang datang anu sok ngurus manehna sore isu. Kunaon hidup teh Yat? Nah, teu ngadangu geuning di sauran ku ibu. Rada keuheul indungna teh lantaran asa dipalire kunu jadi anak. Nuju ameng ya timah bu. Cek budak bari tuluy teu ngareret-reret acan. Nya kadieu sakedap budak sok kadieu. Yati nyamperkeun bangun usieun da tadi ge indungna nyentak. Geus Yati diuk di jeureun indungna. Para mitra sadaya ngahuleng bari nangkeup boneka. Budak teh teu boga panyalindungan batin. Aya gigireun indung asa rek manggih katugenah sabab asa teu diperhatikeun. Nyarios naon bapa ka Yati? Buwarti ngarewos jiga nu nya-nyaah jeung dede. Tapi Yati bangun bingung teu wani ngajawab manehna ukur gideug bari ngareret sakeudeung luk deui tungkul. Ulah asa-asa da ibu ge moal naon-naon sok moal sawis-wis nyarios naon bapa teh. Sur apa Yati ulah teu teuing ameng margi teu aya nu ngajagi bilih cilaka. Musak gitu bu. Jawab Yati semunusiin ku indung. Buwati ngarahuh narik napas panjang. Panon mencerong ka jalan kawas ayan di dagoan. Kaayaan beki berang panon poe nyerelek beki luhur. Malah teras geges kapoyanan. Buwati bangun anu sungkan rumingkang ti isuk kene. Tidaik incah ngajentul diuk diharep bari ngalamun ngumbar lamunan. Thank you.
Para mitra kaum dangu, kira-kira wanci pukul 10 kurunyung aya nu datang, horeng Teh Sarmi. Nu kakara datang harita sabab teu tega ningalkeun anakna nu gering. Ayeuna mah rada meningan anakna teh. Sarta rojali daek ditinggalkeun, Sarmi elat dua poe tina janggina. Hal ieu teh matak nimulkeun amarah pikeun Buati. Atuh basa Sarmi asup ka pakarangan, panon Buati meni molohok, molotot bakat ku amat. Sayang geura gantawang-gantawang we nyarekan tapi can wah ka ngomong naon-naon. Ukur jamot rot bari kekerot sedengkeun Sarmi. Saeutik teu boga sangkaan yen manehna bah ka narima panyarekan ti dununganna. Seuleundeuk ka hareupeun Buati brek deku tuluy nyarita leuleuy. Hatur punten juragan, sim abdi teu rumaos lepat. Teu tigin kana janji sulaya tina kapalai agan. Abdi teh name tiasa kadieu ayeuna, magipun anak udu repot. Kitu ceuk Bisarmi. Langsung tamada kadunungan sabab ngarumasakeun yen manehna salah. Tapi buar titeu buru-buru nemalan kalah kamureleng kana beungeut Bisarmi. Kawas ucing neuleuburit. Bisarmi jadi samar polah manehna ngeluk tungkul bangun ajri. Teu wani neuteup kadununganna diuk asa teu napak jajantung ratung tutunggulan jeung hate sasebelakan. Bisarmi geus ngarti yen dununganna bendu sabab manehna teu nyumponan janji pasini. Lila-lila pok buar ti nyarita. Tegeug jeung kasar pika sedihin pikeun Bisarmi. Sarmi? Kah juragan. Maneh geus mimiti nemongkeun sikep nu kurang hade ka kami teh. Kakara ge 4 bulan digawe di dieu geus mimiti nyaluntangnya jeung ngahina ka dunungan. Kasalahan mah teh gede, susah pikeun ngahampurana. Kebeg Bisarmi ngarejag bakat kuliwas. Rai celina eucuy jajantung ratug hate pating seredet. Bibir ngageter rek nyarita bet hese pikeun. Hese pisan pok kalah kamoloho kabuwarti ako Buati nu molotot. Kadang ente si Sarmi? Kalah kamoloho si teh? Kakupinggan leres pisan abdi telepat. Rumaos teu tijin kana janji. Ari kawit nama sanggem dongkap dinten Salasa nanging dinten Kemis. Nemet tiasa kadieu. Hapunten we juragan sanes ngahaja sanes ngamomorehkeun kana janji nanging aya halangan. Anu mawi pun anak teh udur. Ceuk Bisarmi. Teu cukup sakitu. Aya keneh kasalahan maneh nu leuwih gede. Leresan mana lepatna teh agan mugi kersa nuduhkeun we nu lepatna. Supados tiasa ngarobih kalepatanana. Bisarmi panasaran. Hayang nyaho kana kasalahan dirina nu teu karasa ku manehanna. Pikiran we ku sorangan barina oge da geus kolot maneh teh. Mata geus boga anak ge. Geus teu kudu ngomong deui. Geura digawe anggur ka ditu, parabot kalotor manina lamru. Buruan barala, teras bayedug can dipel. Jung geura digawe ka ditu. Buar ti geus mimiti nemongkeun sikepna nu goreng. Nu matak nganyerikeun ka pagawena. Untung ningang di Bisarmi sabar jeung gede hampura. Sabab ngarumasakeun yen dirina pagawe nu boga kawajiban pikeun ngajalankeun sakabeh pagawean. Oge geus wajar munarima parentah. Unyuk sumangga agan sejadi estokeun pisan ku abdi. Bisarmi teu loba pikir tuluy cengkat. Lalaunan sup ka dapur tuluy digawe. Teu mikirkeun eusi beuteung padahal mah kacida laparna kawantu indit ti imahna subuh keneh. Dahayang isuk keneh datang ka Bandung. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun jidongeng. Jigana bae samara kahirupan geus loba nu karasa ku Bisarmi. Amis asina geus kapanggih pait peuheurna ka alaman. Hal ieu teh geus dilenyepan ku Bisarmi ti samemehna. Atuh teu riwas teuing manggih pait jeung peuheur teh sabab geus teteg hate ku watekad yen rek digawe pikeuneangan pangupa jiwa sok sanajan kudu ngalaman pait oge. Kocapkeun Buati para wargi, harita teh tetep diuk keneh dina korsi ditepas. Hatena kalah kabeuki ngagremet amek ka Sarmi nu dianggap namang rupa hiji kasakit nu napal dina kulawarga manehna. Ari sabab Buati tetep boga sangkaan yen salakina naksir ka babu bogoh ka pagawena. Ari para wargi sadaya, Yati kacida atuhunana nempo Sarmi datang teh. Basa Bisarmi asup ka dapur manehna lumpat nyampeurkeun tuluy muntang kana leungina. Sarmi ngaraneg digawena tuluy ngobrol heula jeung Yati.
Hal ieu teh teu kanyahoan ku Buati mah. Da memang para mitra sadaya jauh pernahna ti dapur katepas. Buati harita keur mikir-mikir pi akaleun sangkan bisa ngaluarkeun Sarmi bari jeung aya alesan nu kuat. Jigana mun lila-lila si Sarmi aya di dieu, hate aing moal tentrem. Sabab jadi bang baluh we kana hate kacida beuratna. Matang kagremet beurang jeung peuting teh. Tapi kumaha carana ngabijilkeun nananya jeung deui saha pigantieunana mun manehna dieureunkeun. Ah, susah eueuh pilihan barina oge. Cek hate Buati bari ngusap dada. Panun melong kapakarangan neutup kukupu anu kakeleperan milihan kembang. Akhirna Buati menang putusan yang tetep ngagawekeun si Sarmi di imahna. Tapi gajihna rek diturunkeun moal jiga nu ngeus-ngeus, ari alesanana rek ngagunakeun kasalahan Sarmi nu cikeneh dilampahkeun. Waktosna kabujeng see para mitra sadaya rupina mah dugi ka dieu bae heula dongeng anu judulna Cipanon Indung. Di dieu pait peuheurna Indung ngabela nu jadi anak parantos kagamarkeun. Kumaha dongeng salajengna? Naha leres Sarmi teh para mitra kaluar ti eta patempatan? Anjeunna milampah hiji pagawean sanes atanapi kadungsang-dungsang deui? Mangga ieu dongeng panjang pisan para wargi. Wah. Ini namanya bagian ke-12, ini ke-13. Wah, panjang keneh para wargi mangga pilih jengkan jimbae permen.